puncak mangsa transisi Bagantina Usum atau Pancaroba, sejumlah lalawak di Kabupaten Bandung keterajang hujan gede di Barung Angin anu ngagelebug. Samalah di dua desa di Kecamatan Pamengpeuk, hujan gede anu ngecerek teh lain ukur di Barung Angin anu ngagelebug, tapi di papayasan ku fenomena hujan es. Hujan gede karandapan meh di sakuliah wewengkon Kabupaten Bandung Tebeh Kidul. Di Kecamatan Pamengpeuk, hujan gede di Barung Angin ngagelebug. Samalah di Desa Sukasari turta Desa Ranca Tungku, hujan angin teh di papayasan ku hujan es. Fenomena hujan es anu ilaharna karandapan nalika nincak mangsa transisi Bagantina Usum atawa Pancaroba teh karandapan meh jero 20 menit. Es anu maluragan anu baruleud kawas kaleci narajang mangpirang hateup imah warga tepi ka raruksak parna. Upamana wae di Kampung Sepen, 5 imah warga raruksak dina bagian hateupna. Lianti ngaruksak hateup imah warga, hujan es anu dibarung angin ngagelebug teh ngabalukarkeun sajumlahing tangkal kai rungkad di sawatara lelewek. Salah seorang warga nu imahna ruksak Edi Slamet nembrakeun, hujan es kakara karandapan deui ti saprak taun 2016. Dirina miharep ka HAA ti pamarentah anu boga wewenang lantaran sababaraha imah warga nu katarajang hujan es ruksak parna. Angin tadi seberapa menit nih, Pak? Sekitar 20 menitan, Pak. Disertai angin yang besar dan es yang sebesar-besar kelereng yang mengakibatkan rumah kami terdampak terbang dan juga ada beberapa rumah tetangga kami yang kebetulan sama mengalami genteng yang terbang. Terbang. Ini kerusakan berarti semuanya hampir genteng terbang ya? Iya. Fenomena hujan es ilaharna karandapan alika mangsa transisi Bagantina Usum atau Pancaroba, Tina Usum Halodo ka Usum Ngijih kitu deui sabalikna. Es anu maluragan teh karandapan alatan kondensasi saab cai ngaliwatan hawa tiis di atmosfer dina lapisan di saluhureun level beku. Kukituna cai anu jadi saab turta katahan dina mega robah jadi es. Rezitia Prasaja, Bandung TV.